Alhamdulillahilladzi amata wa ahya. Wassalatu wassalamu ala sayyidil Mustafa Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Amma ba'du. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil azim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Qala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, aksiru zikra hazimil ladha. Allahumma aftah bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Para kiai, para ustadz, tokoh masyarakat, tokoh agama, wabil khusus keluarga besar sahibil haus, keluarga, hadirin bapak ibu, para santri morangkali sadayana anu kusimabdi dihormati, mudah-mudahan sadayana dimuliakeun Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin. Pertama, marilah kita panjatkan puji syukur ke hadirat Ilahi Rabbi. Sholawat salam mudah-mudahan dilimpahkan ke baginda alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oke, khilaf ke keluargina, katut ke para sahabatna, umumna ke seluruh pengikutna, apalagi nu kumpul di dieu. Muga sadayana aya dina lindungan Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin. Di samping dilindungi, muga kabehan dipasihan umur panjang barokah. Amin. Subur makmur serizki, jauh tina segala balai, sehat rohani dan jasmani. Di satu saat kurang maut, moga mautna iman sareng Islam. Amin ya rabbal alamin. Dipayun orang doakeun anu dihaulan, moga-moga sadayana anu dihaulan dina dan ayeuna, moga ku Allah diterima iman Islamna. Moga diterima amal ibadahna. Moga dihampura sakabeh dosana. Moga dibahagiakeun di alam kuburna. Amin. Moga nanti di hari kiamah lebet kana golongan ahli surga. Amin. Nu ngahaulan moga dipasihan topek hidayah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Nu hadir di dieu kabeh moga dikasurgakeun ku Allah Subhanahu. Amin ya robbal. Bedas saya doa ka surga. Berarti nu hadir ieu hayang ka surga ieu kami. Amin. Amin, moga-moga ka surga. Amin. Ngan ka surga eta Pak, aya awalan, aya akhiron, aya lah awalan lah akhiran. Artinya ka surga tu aya nu ti heula,
aya nu panderi, aya nu triulang teu panderi teu ka mana eta nah sama ngoblus nya aya nu pangheulana aya nu panderina aya heulah teu panderi. Kira-kira nu diri hayang nu mana? Hayang nu pangheul sarua lagi hayang pangheulana. Moga-moga jeung amin. Ngeun lamun hayang pangheulana eusian ayat ieu. Innal ladzina amanu wa amilus sholihati ulaika hum khairul bariyah. Jadi lamun bapa hayang ka surga pangheulana kudu jadi jalma pang bagus khairul bariyah pang bagusna. Ari jalma pang bagusna itu alladzina amanu wa amilus iman beramal soleh itu pang bagusna ditungtungan dalika liman khosyah rabbah bari sieun ka Allah iman amal soleh sieun ka Allah itulah nu pang bagusna. Apa balasannya? Balasana itu jazaohum inda rabbihim jannatu adnin tajri min tahtiha khalidina fiha abada radhiyallahu anhum wa radu. Balasan kerjalma iman amal soleh itu Pak di hadapan Allah nanti jannatu adnin surga tempat cici. Di tafsiran ku Syekh Jalaluddin Maali ai iqomah. Jadi surga tempat cici. Dengan tempat cicina difasilitasi ku Allah tajrimin tahtiha. Jadi dengan cai. Ngan caina opa. Cai tawar, cai madu, cai susu, cai arak. Ya. Saya caina opat Pak. Jadi nu hayang tawar mangga, nu hayang madu aya, nu hayang arak aya, mangga. Geus lamun hayang minum arak ke di surga. Arak surga mah la fiha gaudun. Ya. Sama sekali arak surga itu tidak ada mabuk. Lain cara arak wali. Di mana diminum pasti bisa mabuk. Kayak mamual halal deh, ya. Enak, ya. Kejeng susu ayah tapi bahkan lain hanya difasilitasi ucai, tapi radhiyallahu anhu wa radu disuka Allah, orang suka Allah, masya Allah itu Pak. Saling suka itu ulah-ulah jeung Allah jeung pamajikan di ngeunah jasa. Bener kan? Masya Allah. Ya. Ngeunah. Radhiyallahu anhu wa radu. Mantap waridwanullahi akbar. Keriduan Allah na saeutik bisa nilainya besar. Sekecil apapun amal tapi lamun Allah ridho itu nilainya besar. Masya Allah. Dengan ayat tungtungan dari kalimat khosyah rabbah. Itulah jelma nusieun ka Allah. Sebab kadang-kadang iman aya, amal soleh aya, ngeun hanya kaltilok sieun ka Allah. Iman aya wali urang kabehan iman mudah-mudahan dirasa ku Allah. Amin. Amal soleh wali dia teh amal soleh maca Quran segala rupa ukur dan kadang-kadang pulang ti dieu masih ya
itu henteu dalika liman hosia robah berarti tersieun kau iman ma iman amal soleh terus masih ya terjadi khairul padiyah mual jadi pangbagusna bab lamun hayang jadi pangbagusna iman amal soleh khosyah robah jadilah khairul bariyah. Nah, jangan Tuhan minta jadi minta dihantar siling suka di Allah. Nah, itu pangbagusna. Aya panggorengna. Nu mana panggorengna? Innal ladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikina fi nari jahannam khalidina fiha ulaika hum syarrul bariyah. Jelma panggorengna itu inaladina kafaru jelma kufur. Jelma kufur itu min ahlil kitab diantaranya ahli kitab. Ahli kitab itu dua Yahudi jeung Nasrani. Wal musyrikina jeung jelma musyrik. Nah Yahudi nu mangerankeun ka Nabi Uzair. Isa naota Nasrani anu ngimankeun Nabi Isa. Musyrik nu nyembah kana kabeh itu mustahil tilu. Di mana ku Allah ieu tilu golongan Yahudi Nasrani musyriki binari jahannam diteundeung dina jahannam dina jahannamna khalidina fi kekal. Artinya moal masuk surga awalan, moal masuk surga jadi abadi di mana? Di neraka. Naudzubillah. Nah, itulah kenapa ku Allah diteundeun di neraka anu abadi nu Yahudi Nasrani dan musyrik. Ulaika hum syarrul bariyah. Karena itulah panggorengna manusia. Malah di tafsiran ku Syaikhul mangga asyarru min quta'i thariq wa minal kufaril juhal, lebih goreng tibatan begal jalanan, lebih goreng tibatan kufur bodoh. Kenapa? Karena begal itu ngabegal hanya jiwa raga, Pak. Keimanan bisa dibegal tuh. Tilok ayah begal ngabegal iman, ngabegal harta. Tapi Yahudi quta'ul haq, begal kebenaran. Karena ngabadat anu dibohongkan ku Yahudi Nasrani. Apalagi sifat-sifat kangjeng Nabi jangkung ya diteundeun dina kitabna pendek, kaset dijieun goreng, putih dijieun hideung, rambutna ikal dijieun jodol ya, matana bersifat ya dijieun sipit. Jadi dirubah dina Quran dibacakeun ya, itulah memantap ngapikal kebenaran. Jangan lebih goreng tibatan kufur bodoh, karena Yahudi itu pintar, Nasrani pintar, tapi nu bodoh kufur pantes, tapi nu pintar kufur naudzubillah. Nah berarti panggorengna Yahudi Nasrani musyrikin disebut kafir, pangbagusna mukmin beramal soleh bari sieun. Ai kira-kira nu di dieu nu pangbagusna panggorengna ya Pak ya? Hah, mah gitu. Hah? Ya, neuk nyebut pangbagusna beusi teu akur. Ya, neuk nyebut panggorengna nauzubillah min dzalik.
Ima kira-kira sedang lah ya, sedang bagus goreng sedang mantap karena raka pantes karena raka surga ya pantes karena lagi sedang ya karena surga pantes karena raka pantes mantap masuk surga itu ayanu akhiron berarti setiap akhiron kemana lah karena raka heula yaumala takallamu nafsun ya ila bi'idni ya kadituna ta aya nandakan aya nu abadi di surga tampak ngalami raka aya nu abadi di neraka tampak ngalami surga aya anu kana raka heula kemudian kasur iya bae ya kenapa Pak karena manusia pang bagus nama ya hiji rasul dua nabi tilu sidikin opat syuhada kalimah sholih nu pang bagus mau ini nu bagus itu paling bagus rasul man uhya wal yukman jelma nu diwahyu ku Allah diperintah nyampaikan itu rasul kedua nabi man uhya walam yukman nabi diwahyu tapi dari perintah nyampaikan kemudian siddiqin sahabat manik tamaa nabiyana pernah kumpul jeung nabi bari imam kakanggeun mestaya kemudian syuhada itu tilu syuhada'u dunya wal akhirah syuhada'u dunya faqat syuhada'ul akhirah faqat artinya aya maut syahid dunia akhir aya nama geus jarang bab kudukan itulah kapelas ini ngapadilan orang ya ngenai mulai mau berangkat lah sieun ya ku corona ki sieun komo ku bedil ya aya maut syahid dunia ungkul malaya karena perang tujuannya cari dunia tapi nu loba mah syahid akhir era nu kena tsunami muslim syahid akhir era barangkali nu muragna kapal nah, termasuk muslimah syahid akhir akhirat nu kana mau banjir bandang syahid setiap kematian itu bisa dihindarkan di satu saat datang sabab kematian sekalipun ngahindar itu syahid akhir gempa misalkan gempa orang lima ya begitu gempa lompat keluar menghindari kematian ketinggalan imah itu maut sah tapi lamun jojong baik di jerimah tolol teman ada ulahnya ulah seseorang untung nama saya itu baik ongkoh ya, ulah maning lupa ya. Sanajan di masjid Pak sanajan ke sholat Pak hari ayah sabab kematian bisa ngahindar mah wajib ngahindar ulai malas tengah mah ke sholat ya payah los katinggang masjid ngaranna gunung tinggi disebut ku agama ta'amud jejeroan dina agama Allah ngadauna Al-Quran wala tulqu aidikum ila tahlukan tong mubliskeun diri karena kehan kos bapak puasa kira-kira sebab puasa bakal paeh mah apa ulah terus bae nyatu seperti ini bapak dipenting sahur normal sahur Pak begitu datang ke jam 11 malah terawat kalapan kaparan gedelan harejo nyerep ngidul asal nyerep kaler ngomong salahan baik geus dahar ulah diteruskeun puasana lamun pangot dosa termasuk
ya dijelaskan ku ilmu fikih dalam fikih ya ta'amuk yes. Malah kalau ningali dina kitab I'anatul Talibin ayeuna sok diaji setiap malam Salasa pagi geser masuk malam Kamis jam 9 aya salah satu syahid akhirat eta gara-gara putus cinta. Iya, ayah hiji lalaki bogo kawin banget manehna banget bogo itu banget embung ay manehna bogo jasa hari itu jasa teu bisa boh di puasaan terdai kena diberi duit embung bae sawe manehna keukeut we hayang ai prak kabija kawin jeung beledak we manehna asa ditotog hatena ku halu maot kabija kawin ka bogo kan bogo mah eta mah teu ngurusan daekeun teu ai bogo mah bogo bae kan begitu kabija kawin nyesek atau muslim sekumat maut itu syahid akhirat salah satu nuan kira yang numantak putus cinta makan biasanya ya putus asama dosa malah pak ayat putus cinta itu dosa sebab cinta itu ayat mahabbah imaniyah ayat mahabbah ajiyah ayat cinta bangsa iman ayat cinta bangsa biasa ada cinta bangsa iman itu adalah cinta ke Allah dan ke Rasul nah itu mah mahabbah iman iya harus dipaksakan temenan putus cinta lah emang geus keresep ka Nabi murtad teresep ka Allah nauzubillah harus dipaksakan Pak ya malahan masalah satun man kuna fihi wajada halawatal iman setiap hiji manusia aya di manehna anu tilu perkara bakal manggi ngeunahna iman mana salah satuna anu bakal nyeungeunah iman ya ayakuna ayana cinta ka Allah dan ka Rasul lebih daripada yang lain mantap kurang cinta ke Allah ke Rasul itu harus lebih daripada yang lain nomor hiji cinta ke Allah nomor dua cinta ke Kangjeng malah temenang makin nomor dua itu Pak kudu sarua cinta ke Allah dan ke Rasul ya harus coba lamun putus cinta ke Allah ya mereka mana menteri pelem ke Allah naudzubillah itu mah cinta imaniyah cinta ke para habaib cinta ke para ulama cinta ke para muslimin kena kemusliman dan keimanan itu mah mahabbah imaniyah ari mahabbah adiyah mahabbah biasa kurang bogoh kawe we bogoh ka dunya bogoh ka mobil eta ngaranna mahabbah adiyah cinta bangsa ada malah cinta bangsa adat nu bakal bahaya mah harus diputuskan ya kurang bogoh kawewe lamun teu diputuskeun bakal terjadi di kepung pamajikan putuskeun baru diteruskeun ya bahaya kok mau lamun bakal terjadi cina nauzubillah harus diputuskan wajib ya yes itu manusia terakhir solihi rusulin nabiyin siddiqin suhadain nah itulah manusia nu bagus ayeuna di dieu naon coba ieu apa rasul ya Tamalia Eden bapak
aya ge musodik ya. Nabi teu aya ya. Sahabat geus teu aya ya. Syuhada mau cai pun ya. Solihin, apa solihin? Man qoma bihuquqillahi wa huquqi ibadi. Ngaran jelma soleh mah jelma anu netepan hak Allah dan hak sesama manusia. Tah lamun jelma soleh teh ieu ayatna. Wa'budullaha wa la tusyriku wa bil walidaini wa bidil qurba wal yatama wal masakin wabnis wa jaridil qurba wa jarid dunubi wa nisabi wa ma malakat aymanukum. Jelma soleh mah ibadah ka Allah tidak mesti berbuat baik terhadap indung bapak, kemudian berbuat baik terhadap saudaranya. Wadil kurban wal yatama berbuat baik terhadap wal masakin berbuat baik terhadap berbuat baik terhadap tatangga nu berbuat baik jeung tatangga anu berbuat baik ke jeung saprofesi berbuat baik jeung apa yang dimiliki ku. Nah itu solih. Jeung Allah nyambung, jeung indung bapak nyambung, jeung dulur nyambung, jeung yatim nyambung, jeung miskin nyambung, jeung bara tatangga nu deukeut nyambung, jeung jawarana tatangga nu jauh nyambung, jeung saprofesi ustad jeung ustad, guru jeung guru, kiai jeung kiai, pedagang jeung nyambung, wa ma malakat aymanukum jeung seluruh anu dimiliki urang ngamilik motor kudu nyambung jeung motor urang. Nah itu karakter solihin. Ai urang naon coba jeung Allah teu pati nyambung. Sholat subuh jam 8 teu nyambung. Kadang-kadang nganggur henteu nyambung teu jeung Allah. Ngaji kadang-kadang aya nu tahlilan kerap ngaji berarti teu pati nyambung tah. Nah ieu urang. Kemudian wabidil qurba ke jeung baraya nu nya jeung baraya nya perang nyambung jeung baraya. Padi keur nyambung jeung baraya hese kali. Kadang-kadang urang jeung deung-deungeun mah nyambung jeung baraya mah henteu. Geus tah mah nyingit kotok lah teu kudu diomongkeun. Bener gitu. Ya. Urang nyambung jeung jeung yatim tah. Ya. Kangjeng Nabi ngadawuh ana wa kafilul yatama fil jannah. Kami bakal ngahiji di surga jeung jalma nu nanggung yatim. Imaya barahan ka yatim mana jahe. Bagus. Wal masakin ya orang kudu nyambung jeung miskin kadepa harus nyambung jeung miskin. Orang malah miskin kabeh ieu modenya ngeun ieu miskin jeung miskin tilok nyambung. Ulah-ulah jeung nu kaya jeung miskin dewe teu nyambung. Ya kudu nama ya orang nyambung nu kaya nyambung jeung miskin, nu miskin nyambung jeung nu. Artinya nu kaya karunya miskin, nu miskin ngahormat orang kaya. Ieu mah miskin jeung miskin saling hormat, kuduna saling bantu. Ya. Padahal kalau orang jadi miskin lamun hayang sarpa gampang kudu nyambung. Ya. Kudu nyambung. Babari lamun orang jadi miskin hayang barang dahar, hayang loba ngaroko, hayang ngopi gampang. Ya. Di
mah orang teu boga kopi, teu boga rokok, orang miskin teu kabeuli, geus mending neangan majelis pengajian. Ya, neangan majelis pengajian, jadi pengajian mah rokok sok aya kopi, aya kue, aya gampang hayang barang dahar yang ngarokok ka pengajian. Nah, kok mau kau mandi? Nges ulah Mekah. Datang baik ke pengajian. Buka rokok mah gampang. Datang ke pengajian. Assalamualaikum, sasalaman. Bari neueun tah nu aya rokokan pelbah mana? Nu aya rokokan di dinya eueun. Punten teh kurang lakas di sasalaman bae. Bareng neueur rokok dinya. Ya, kenapa sifat ganjaran menang ya ngarokok menang jangan minta ulah kudu minta ya tinggal bebek jahal rasul sumur doang ya itu kudu hese itu kan menurut ahli mah kinayah ya tinggal namun mah cangklong mah tinggal goreng lagi we cangklong nah gaji pani nggak boleh we cangklong tengah rokok itu garokok yang di siang narkoba sebenarnya tanggung miskin di dunia tuh mual aja daya nu miskin mah ya, dia bos berarti lok naik kenteng itu mau alasan orang miskin mata Allah ngadau seperti itu miskin wajari di kurba kemudian tatangga nu deket orang kudu nyambung di tetangga ya kira-kira bapak pulang ke kuburan sahanu ngagotong tatangga nu mau kurang di mual ngagotong urang Bandung urang di ya mantap agama lama tilu hak tetangga itu ayah saagama tetangga saagama dulu tilta ya artinya nyata tetangga nya dulur nya saagama dua tetangga kemudian nya dulur ya nyata tangganya dulu ngan ayat tetangga doang dulu lain agama lain berarti tetanggana singko kan iya ayatnya nya tetangga nya dulur nya saagam ya orang gitu ayat tetangga dul yang dulur ya seagama digunakan ini ayat tetangga doang dulu lain agama lain berarti tangkanang kok gitu. Tapi itu tilumuh boga apa aina lamun tema urang boga tetangga ya dulu lain agama lain hak tetangganya ayah harus hak tetangganya orang dipakai ulah faedah itu orang kafir agama mangges manehna dulu lain ieu mah tatang seandainya itu singko harita neuk maot ku sebab teu dahar wajib urang mere tatang ulah karena agama tatangga ulah karena lain karena dulu tatangga sanajan singkoh aing neuk pae mah bere kejo nah boleh dibere lamun sebabna teu dahar merekna lain karena agama agama mah teu meunang arido bil kufri kufur ridho kana kufur teu meunang ya tapi ieu mah tatangga mantak jeung tatangga itu harus nyambung sanajan non muslim ya yes, kemudian tetangga nu jauh seprofesi nah ieu muslim ya iman amal soleh sieun ka Allah tasoli
Nah itulah Pak bagiannya surga awalan mual manggil. Hari ieu mah ieu sedang teh tadi ngaran sedang makan neraka pantes karena surga pantes karena ieu mah teu masuk kana tadi ieu mah kabeh ge di dieu mah kira-kira lain solihin naon pasikin bahwa urutanana rasulin nabiyin siddiqin syuhada sholihin terakhir pasikin ari pasikin teh nu mana man kharaja an taatillah jelema anu sok kaluar ngabakti ti Allah. Nah ibadah osok maksiat nah itu ngaranna pas nya subuh mah salat ngeun jam 8 pasikin nah sambil dua eta pasikin ya lantaran tadi ngaranna nupang bagus mama ujungna liman hosia loba panusilna sebab nu pasek mah moal ngaluarkeun tina ibadah tina ngabakti lamun lain jelema teu sieun ya Allah kos urang ya ibadah terus maksiat terus bisa kana neraka bisa kana surga ngeunkeuh bae hayang kana surga. Nah lamun pasikin keukeuh hayang ka surga tambahan fasikin taibin paseknya orang tobat sanajan pasek lamun tobat mah masuk karena solihin masuk surga awalan amin. Nah, jadi berarti orang temenang eureun tobat istighfar sapoe 100 okos kangjeng Nabi teu dosa istighfarna tara kurang pisan 100 hari urang dosa bogolopot istighfarna 3 beti tilu aja menang sahabat mimitin eta tilu kurang guru tadi padahal ulah dina kitab Umul Barohin Bapak lamun orang ngetikir eta sunahna abdolna istighfar heula jeung sholawat abdolna istighfar lamun ngetikir los teuing sanajan ngeun 100 los teuing sanajan ngeun 100 sholawatna los teuing sanajan ngeun 500 cek bapak sanajan loba amat lain sanajan bobok belur nya apa istighfar heula 100 laju sholawat heula 500 karak maca la ilaha illallah 5.000 eta kemudiannya banyak tuh istighfar 100 sholat 500 la ilaha illallah mentilu masyaallah ya semoga-moga orang kabehan diberi taufik hidayah panjang umur barokah ngen bapak kabehan ge can aya nu kasur surga mah engke ba'dal kiamah saparantosna kiamah ayeuna macan aya nu ka surga kangjeng Nabi dina kitab Muhtar hadis ati babal jannati yaumal kiamah pastaqtihi cek kangjeng Nabi kami bakal datang ke pintu surga engke poe kiamah berarti kuari macan aya nu ka surga kangjeng Nabi ngomong pastaqtihu minta dibuka. Kemudian penjaga surga Hosinul Jannah. Nah, Hosinul Jannah itu malaikat Ridwan kan? Nanya saha anjeun ana Muhammad. Kangjeng Nabi abdi Muhammad. Kemudian penjaga surga ngomong, kami tidak diperintah membuka pintu surga sebelum anjeun Muhammad.
berarti panggeulana nu masuk surga Kangjeng mulai tanaya. Tak santos na Kangjeng Nabi nembe umatna ieu urang maca umat Nabi Muhammad ieu panggeulana ieu ka surga kabehan ieu nu asup mah tuh nu asup deui ai teh asup nya aya panggeulana asup henteu teu absen buan ya absen moga-moga banyak dan umat kayak kalah umat yang baik berarti kabehan ge ayeuna di alam kubur. Nah, ya orang bakal menghadapi alam kubur. Nu di haulan kuari di mana? Di alam kubur alam barja. Kira-kira eta kuburan poek tacahan Pak? Menteu bungkong. Ya, poek pasti. Ngen Allah tuh kan kasifatan itu punya sifat kudrat. Ya, inna wa ala kulli syai'in. Allah tuh kawasan nyincaan kawasan nyin kecil bagi Allah nyincaan kubur nyin alam dunia baik Allah kawasan dan moga-moga kuburan orang dicaangkeun ku Allah malah kuburan itu bisa jadi taman surga bisa Pak surga nancan dibuka tapi kuburan dijadikan taman. Ari taman mah pasti indah, karena ge taman. Nah, ya taman galau, taman surga, dan indah kan. Ulah-ulah taman surga apa? Taman Safari indah, taman bunga indah. Aya nu teu indah taman Kirana. Tapi geus indah Pak. Insyaallah. Hayang kuburan jadi taman surga. Pasti hayang Pak, masyaallah moga-moga dijadikeun. Ngeun lamun hayang jadi taman surga kan kudu usaha. Lamun ka Bapak hayang ka taman Safari usaha teu. Ya kudu naik mobil kan itu. Mahayang. Nah, naik motor urang ge hayang ka taman kuburan urang hayang jadi taman surga kudu usaha apa usahana kudu rajin ayeuna ka taman surga pan kuari rajin ka taman surga di mana taman surga Kangjeng Nabi ngadauh ida marortum biriyadil jannah farta'u qalu ya wa ma riyadul jannah Nabi ngadauh hilafut dikri qola'ati apa majlisu dikri wa majlisu halal wal haram al hadis ya Kangjeng Nabi lamun anjeun lewat ke taman surga kudu eureun sahabat nanya Rasul taman surga itu apa majlisu hilakut dikri taman surga itu tempat perkumpulan mengingat Allah. Di tafsiran ku Imam Ato majlisu dikri tempat zikir. Zikir didinya adalah tempat nganyahokeun hukum Allah. Kumaha sholat, kumaha puasa, kumaha jual beli dan sebagainya. Adalah artinya majlis majlis ini. Geus lamun Bapak kuburan hayang jadi taman surga kudu ngaji ka majlis. Ya, ieu mah taman surga hayang kapanggih ari nyapa ka taman Kirana. Yang taman Kirana. Taman biasa gitu. Ya, kudu ngaji Pak. Nah, itu taman surga. Setiap tempat dipakai ngaji itu ngaranna Raudhatul Jannah, taman surga. Alhamdulillah kuari urang kumpul di mana? Di taman surga ya Pak. Moga-moga ke kuburan urang jadi taman surga. Amin ya robbal. Kenapa memang? Karena ilmu jeung ibadah tuh teu bisa dipisahkan Pak. Al ilmu wal ibadah jauharoni
ilmu jeung ibadah tu dua inten permata. Dina pada wajah sawah mahal hargana, sulit carinya, pasti mulia memilikinya. Lamun urang boga coba neangan inten permata susah deh. Kudu ka dasar laut moal bisa urang mah. Ya. Lamun boga mahal dijual, dimilikinya pasti mulia. Karena ilmu jeung ibadah itu seperti itu. Ilmu ibadah susah dicari. Ilmu ibadah itu paling sulit mah dicari. Ya, mantap ilmu jeung ibadah ngarangkep. Teu bisa ilmu tanpa ibadah, teu bisa ibadah tanpa ilmu. Teu bisa dipisahkan. Ilmu tanpa ibadah haba'an mansura, teu beda debu anu diaur-aur, teu hartia. Ibadah tanpa ilmu mardudun, ditolak. Berarti nu bagus ilmu ibadah. Imam Hasan Bisri ngadau, utlubul ilma la yadurru bil ibadah, utlubul ibadah tolaban la yadurru bil ilmi. Cari ilmu tapi ulah bahaya dengan ibadah. Cari ibadah tapi ulah bahaya dengan ilmu. Artinya cari ilmu harus pakai ibadah. Hayu geura ibadah kudu make ilmu. Nah, tidak bisa dipisahkan sama sekali. Kenapa cek ulama anak ibadah samrotul ilmi? Ibadah itu buah ilmu. Apa bisa ayah buah tangkal? Tidak bisa. Pasti setiap ayah buah ayah tangkalnya dimanapun pasti ayah tangkal. Ayah geh loba tangkal buah. Buah dan tangkal lah. Tapi buahan. Setiap ayat buah pasti ayat tangkal. No maka ilmu itu harus didahulukan. Ya. Wa'lam annahu la budda lil ibad arba'atu asya'a. Dina kita kutubus sa'ah qawaidul maqiyah. Perlu anjeun kuninga teu menang teu kahamba harus 4 perkara. Ilmu, amal, ikhlas, khauf, 4. Ilmu, amal, ikhlas, khauf. Itu 4. Teu menang teu. Nah, kenapa harus ilmu? Wa malam ya'lam bahwa a'ma. Tanpa ilmu buta. Ya, buta. Wa malam ya'lam bahwa a'ma. Itu pecah. Nah, kenapa harus beramal? Wa malam ya'mal bahwa maju. Setiap beramal terhalang. Sanajan mata awas tapi lamun eueuh ya jalan bisa moal maju pinter naik motorna awas tapi jalan nyampe moal tujuan. Nu mantap ilmu itu untuk mengetahui jalan, amal itu adalah jalannya. Ngena amal dan ibadah ilmu dan amal ibadah kudu ikhlas. Sebab al-amal suwarun qa'imah wa inama arwamu sirul ikhlas. Amal itu jiwa raga rangka anu berdiri, istilahnya bobegig lah amal itu. Wa inama arwahu pasti nyawanya amal itu sirul ikhlas. Ikhlas. Jadi berarti lamun amal eueuh ikhlasan artinya eueuh nyawa. Mata awas, jalan aya, ngeun eueuh nyawaan. Ka mana? Moal bisa. Terakhir khauf kudu sieun. Ya, sebab ikhlas tuh Pak. Wa malam yahlisil amal bahwa makbul.
setiap tidak ikhlas rugi. Sanajan aya modal ari eueuh untung mah Bapak lamun dagang modalna kembali di ngomongna naon? Untung tak rugi. Misalkan modalna 100 juta, dagang ai dihitung 100 juta deh, ngomongna untung tak rugi? Rugi. Sholatnya bener tapi tambah ikhlasan rugi Pak. Kudu ikhlas. Ikhlas teh wungkul ke Allah lah ya. Wungkul ke Allah ikhlas. Terakhir kemudian kau itu sieun Pak. Wa malam yaqab wa makruh. Setiap jelma teu sieun engke katipu. Sebab jelma barani soka tipu berani teh. Ngan hau kudu dibarengan ke jeung roja. Ke jeung harap ulah sieun tanpa harapan, ulah harapan tanpa sieun. Sieun bae teh aya harapan teu meunang Pak. Harapan bae mudah-mudahan, mudah-mudahan. Ai maksiat terus non mudah-mudahan. Mudah-mudahan bari main gaplek. Mudah-mudahan dihampura. Mudah-mudahan dihampura. Eta mah ya teu nyambung. Ulah loba teuing mudah-mudahan lah. Kudu dibarengan sieun ya. Maklur engke katipu lamun teu sieun ya. Itulah. Yes. Nang tadi lamun ikhlasnya. Mudah-mudahan kabehan diberi taufik sareng hidayah. Amin ya rabbal alamin. Sakiulahnya. Setengah 11 ya sedang sekian. Padahal mulai dan ngomongin kuburan. Ya, dan hayang campuran kan, can diomongkeun resepna 7. Ngeun moal anggeus ka subuh. Nya geus sakieu bae kurang lebih mohon maaf malu. Muga urang kabehan dihampura dosa. Nu dihaulan muga dihampura dosa. Maut husnul khotimah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.